Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ibu guru bahasa Sunda nu kusim kuring di pika hormat, rencangan sadaya nu kusim kuring di pika cinta. Langkung tipayun hayu urang sasarengan muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu mana mantena parantos ngalungsurkeun mangrebu-rebu kanikmatan ka urang sadaya. Di antawisna nikmat sehat, nikmat iman, sareng nikmat Islam. Tilap salawat sinareng salam mugia salamina dilungsurkeun ka junjungan urang sadaya tegesna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargana, para sahabatna sareng ka urang sadaya saloku umatna mugi-mugi kenging syafaat di yaumil jajah amin ya Allah ya rabbal alamin. Tepangkeun wasta abdi Pandu Guntarjati kelas 11 MIPA 4. Dina kesempatan ieu sim kuring seja biantara ngeunaan kautamaan atikan pikeun kahirupan. Lamun urang teu miboga atikan, tinangtu dina kahirupan urang moal aya pangajen ti nu lian. Ku aya atikan, urang teh nu tadina teu bisa jadi bisa, nu tadina teu ngarti jadi ngarti. Atikan, kamampuhan, jeung ilmu mangrupa salah sahiji modal utama dina kahirupan mangsa kiwari. Kunaon bet bisa kitu? Urang sadaya tos pada apal naon nu mimiti ditingali mun rek ngalamar pagawean, naon dibutuhkeun mun rek muka usaha. Tangtu atikan, kamampuhan, wawasan jeung ilmu nu kapanggih ti bangku sakola. Atikan oge bisa nangtukeun urang kumaha kahareupna dek jadi naon. Sabab ku meunangna ilmu atawa mibogana ilmu, urang bakal babari miboga karir atawa pagawean anu alus jeung nu dipikayang ku urang. Ku cara nu diajarna anu bener jeung jujur, urang pasti bisa jadi jalma nu sukses tur manfaat kanggo bangsa jeung nagara. Hadirin nu salinggih rupina cekap ti sim kuring. Hapunten bilih aya saur nu teu kaukur, basa nu teu kareka, sareng ucap nu kirang dina larapna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.